Tewasa kedah ngantosan kantenan mun lami hasrat hate ngagedur hoyong patarema dina soca sanaosa kicap. Iya hate tepuguh rasa dabongan kapalangnya mundok geta tibra kantenan nyimpen simpen sok hayang ngebatkeun lamunan anjeun nu sakitu antengna ngogo tetepan sok hoyong nyiankeun ieu kakangan tapi karasa asa leuwih kasiksa nalangsa mun teh mah anjeun rek ngagoda duh geuningku tega Iya hate tepuguh rasa dabongan kapalangnya mondok geta tibra kantenang nyimpen simpen sok hoyong ngebatkeun lamunan anjeun nu sakitu antengna ngogo tetepang sok
kangen, tapi karasa asa leuwih kasiksa nalangsa. Mun teh mah anjeun rek ngagoda, duh gening ku tega.